teraskeun deui para wargi sadaya harita teh nyimas centring-keling kapenak sareng kiburak para wargi kiburak nu parantos memang hirupna malak hayangan dasar dongengnya para mitra ai dongeng mah kitu kieu ge dongeng ngami lagi para wargi ulah udah percaya ka dongeng para wargi tapi percaya mah kudu kanu parantos yakin mun katerangan teh mah katerangan nu pang yakina notos titiasa ku urang para mitra dibantah-bantah deui diantawisna katerangan tina Al-Qur'an kitu. Pikeun urang nu sami-sami ngagem agama Islam. Atuh pon kitu deui para wargi sadaya sunah-sunah Rasul anu memang diangkat ku para sahabat janten hadis kitu. Mangga urang teraskeun para mitra hanca dongeng. Puguh we nyimas centring keling pohara ambekeunana. Pohara nafsuna nempo aya keris titisan iblis dina leungeun kiburak mangsa ayeuna jeleng manehna ngagajeleng maksudna rek ngarebut eta pakarang tapi pinterna keur kiburak ngejat atuh plos teu kungsi beunang puguh we beuki nafsu keur diri nyimas centring keling urak hadiekeun eta keris gancang hadiekeun lantaran eta pakarang lain hak anika eta pakarang kudu kapimilik deui ku Neng Sukmawati sok hadiekeun moal bisa moal dibikeun dengekeun ku adika centring keling siluman jahat sia ieu pakarang ayeuna mah geus jadi hak si burak teh atuh ye pokona mah siluman super nu kudu nyekelna ge eueuh deui lintang diri kula ngaran ki burak nu gagas sakti manusia biasa ge moal bisa ngarebut diri kula nya kitu deui najan anika bangsa siluman anika moal bisa ngarebut ti kula centring alah dasar si centring sia kurang ajar sia burak ari si Nani aya di mana ayeuna aya di anika jeung si Bibi bener teh ha cek nyimas centring keling nanya ke Nani jeung Nyi Bibi bener aya di kami si Nani mah ayeuna ge keur dikerem we di ditu ngan perkara si Bibi memang ti heula ku kami ditinggalkeun di jero leuweung tapi basa diteang deui tetela geus eueuh keun bae engke kana tangtu baris kapanggih ku kami andika butuhnya ku si Nani henteu eta mah hayang nyaho we eueuh si Nani kitu naon da kami ge geus nyekel Nyi Inah pikeun sebakeun ka kakang Casrasena ngan ayeuna kadiekeun eta keris sok gancang najan kumaha ge keris titisan iblis moal dibikeun ka adika centring sok sanajan dibeli ku sabaraha-sabaraha ge moal ditukeran ku naon-naon ge moal pokona mah kiburak seuri menilelengakan keukeuh nyimas centring keling hayang bisa mibanda eta pakarang pikeun serenkeun ka Sukmawati nu matak pok manehna tumanya rek dikumahakeun eta pakarang keris titisan iblis teh sok wanita teh teu dibikeun ka Sukmawati mah ha yang nyahonya bener nah pokoknya mah mun adika hayang nyaho jadi pasti adika hayang nyaho bener sia jurig sok nya itu maneh jurig mah hayo nyebut jurig ka kula geus puguh ilaing siluman jahat sia keur naon adika keukeuh hayang nyekel eta keris titisan iblis ha keukeuh nyimas centring keling tumanya ka kiburak atuh lantaran ieu keris teh keur modaran si Sukmawati kaduana keur ngacaukeun alam dunya katiluna ge keur ngancurkeun bangsa siluman ngarasa kabeh bangsa siluman kaasup sia ka jeung lanceuk sia si Cakrasena si Borokokok jadi taluka dari kula mun kitu mah ngajago sia rasakeun ieu pangawas aing nyimas centring keling harita keneh ngadorongkeun dua leungeunna nu rangwas jeung kuku-kukuna paranjang lir ibarat ti gedeng permoni we atuh anehna tina dua leungeun nyimas centring keling kaluar seuneu ngakebur pohara tarikna wer nojo ka pihak kiburak tapi kiburak teu cicingeun gancang nadahkeun keris titisan iblis bari ngagero centring kukula ditadah ku ye keris siu wer dorongan serangan nyimas centring keling geus ngaluarkeun seuneu nu muntab-muntab terus ngajugjug ka pihak kiburak nu keur nyekel keris titisan iblis terus celegur akibatna eta dorongan serangan nyimas centring keling keuna kana keris titisan iblis ngaakibatkeun ngacelegur pohara tarikna
malah aya ngagoak si horeng Nyimas Centring Keling ngagoak bari awak mundur ka tukang sababaraha kali cumpalikan kapentalkeun ku kaahingan keris titisan iblis. Sakedapan mah Nyimas Centring Keling teu ngomong naon-naon, lintang tingatur napas nu terus renghap ranjung pohara rosana. Kesang ngucur sakujur awak meuni jibrug, sedengkeun Ki Burak teu oyag-oyag acan manehna terus seserian bangun nu atoh. Bari jeung keris mah angger dicekel paguh ku manehanana. Tete lah gunana eueuh tapakna serangan adika teh Centring. Batan kami eleh batan keris iblis hancur malah sabalikna andika cilaka nepi ka kokosehan kitu. Sok andika rek ngaluarkeun ajian naon deui, rek ngagunakeun ilmu naon deui, sok geura gunakeun geura keluarkeun. Ku aing bakal ditadah ka lain aing boga antina, nyatana ieu keris titisan iblis. Sakedapan mah Nyimas Centring Keling ngahuleng miraga menang. Manehna apal kana keampuhan eta keris titisan iblis. Yen najan dilayanan ku ngaluarkeun ilmu naon bae oge. Kana tangtu dirina moal kuat moal bisa ngelehkeun keris titisan iblis. Tapi najan kitu dirina masih keneh gede kapanasaran. Tetep hayang bisa meruhkeun wawasan Ki Burak. Ras inget manehna boga ilmu simpenan nu kasebut ilmu ciduh siluman sakti. Yakin sigana najan sakumaha ampuhna ge keris titisan iblis moal kuat. Kukitu nepok Nyimas Centring Keling ngomong ngagorowo. Hei Burak, sia montong ngajago deuleu. Ulah somong adiguna. Abong kena sia nyakel keris iblis, aing boga antina. Aing boga pangarti nu yakin bakal merukeun bisa ngancurkeun eta keris deuleu. Lah, kalah ka kokotak we sia mah tu Centring. Bieu geuning sia kalah ka ngalamun meureunana. Keur mikirnya ayeuna mador geura keluarkeun. Ilmu panemu jampe pamake nu nyesa di diri sia. Tapi da moal aya gunana, moal aya manfaatna, moal aya hartina. Najan ilmu sakumaha ampuhna sabaraha telebug ilmu andika sakumaha aing nage. Moal kuat sia lah. Moal aya tapakna dipake dengan keris titisan iblis mah. Ki Burak gede kayakinan yen keris iblis nu aya di leungeunna bakal bisa dipake nandingan ilmu panemu Nyimas Centring Keling najan sakumaha ampuhna. Keur Nyimas Centring Keling mah para mitra lain deui ngarasa nafsu jeung keheulna ngadenge kekecapan Ki Burak nu nemongkeun kasomonganana. Pohara gede hulu nu matak haok we nyentak bari sumut da mamonyong harita ge. Kurang ajar sia montong somong montong gede hulu sia Burak. Arwah marakayangan ayeuna sia boh siana sorangan boh keris iblisna bakal hancur deui. Keun wae hancur ke jeung batar dicekel ku andika. Rasakeun ieu ciduh siluman aing pohara ampuhna. Dor atuh geura kaluarkeun sia lah. Ciduhna naon atuh? Ku kami bakal ditadah bisa rek ciduh siluman sapi siduh sapi ge. Ciduhna naon lah. Sok sia lah. Kurang ajar sia dasar siluman gadungan. Siluman gadungan, siluman mamalihan sia teh somong jeung gede hulu. Yakin kesorangan ayeuna mah rasakeun ieu, rasakeun ciduh siluman aing geuleuh. Nyimas Centring Keling harita keneh para mitra kecrot we nyiduh aneh tina ciduh eta siluman kaluar hawa anu bau hangru dibarengan ku gulungan cahaya beureum ngagebur. Eta gulungan cahaya beureum bau hangru ngajugjug ka hareup des keuna kana keris nu dicekel paguh ku Ki Burak saharita. Celegur sorangan celegur pohara tarikna. Ngan sarua jeung kajadian kitu tadi lain keris iblis nu hancur, tapi malah Nyimas Centring Keling ngoceak deui bari ngacengkang ka tukang pohara jauhna. Aduh, ampun. Alayang ampun. Kalayang Nyimas Centring Keling ka kalayangan, harita teh bari ngarasa leureus lungse taya tangan pangawasa. Puguh we Ki Burak mah pohara bunga heunana harita. Bunga nu taya papadana lir kagunturan madu kaurugan menyan putih ceuk ti basaeunana. Ceuk aing naon sia Centring? Karasanya ayeuna mah sia cilaka ngalaman apes nu pohara mangga sia ulah ngaganggu ka aing. Ayeuna aing rek neruskeun lumampah. Belesat Ki Burak ngablesat lumampah sakedeunge Ki Burak geus teu katemong deui.
Belug Nyimas centring kelinga keblug kahanap sakedapan manehna kumarurung ngararasakeun ka nyeri. Nu karasaku-sakujur awakna najan kasebut manehna teh bangsa lelembut nu teu ngabogaan raga badag. Anehna tetep ngarasa nyeri jeung lungse nepi ka manehna ngageblug murag kahanap. Aduh, tetela si burak bisa geus jadi siluman mah. Manehna leuwih gagah leuwih sakti batan aing nu kasebut siluman asli. Aduh ampun, komo ayeuna manehna ngamili keris iblis. Yakin manehna beuki gede hulu we, beuki gede hate tapi aing moal hasilin. Dina hiji waktu sia, tangtu aing bakal ditangtang ku aing. Lain ge aing mun kudu sieun kudu kitu patutna awas sia burak rasakeun deuleu. Ambek nyedek tanaga midak. Pedah manehna teu kuat ngayonan atawa meruhkeun ki burak. Tapi manehna ge sadar yen nu ngalantarankeun ki burak gagah perkasa eueuh deui lintang ku ayana keris iblis. Ku kituna hiji kawajiban pikeun manehna ngarebut eta keris iblis di tangan ki burak. Mun aing moal mulang heula kasarakan aing pikeun nyokot nyiina, aing tangtu bakal terus mengudag si burak pikeun ngarebut keris iblis. Tapi ayeuna mun teu nyokot heula nyiina karunya, kanen Sukmawati meureun kaseleun ngadagoan mun aing teu gagancangan nyokot nyiina. Sia, dagoan di aing ye. Maneh ku aing bakal dicokot ina. Maneh bakal dibikeun kanen Sukmawati bikeun dijieun tumal ka Kakang Cakrasena. Tas ngomong kitu mah belesat Nyimas centring keling ninggalkeun eta tempat lumampah pohara gancangna ka kalayangan kokolebatan dina Mega Malang sejana juju ka mapatuhanana di Guha Warudoyong Pasir Caringin. Nyiinah para wargi sadaya harita ku manehna dituna di dinya rek dibikeun ka Nen Sukmawati. Bari manehna ge ngaharepkeun bakal ngabogaan jiri manusia. Mun ke hasil maksud manehna bakal diberi hiji wanoja nu aya di pamatuhan Nen Sukmawati. Gulungan hasil bodas ka tempo kumalayang gancangna keur dibarengan ku guruhna angin beuki lila beuki tari. Ngaso heula para mitra sadaya, ngaso heula ngaso. Wargi kaum dangu disejen pihak siluman ki burak satu tas ngayonan Nyimas centring keling nu hayang meruhkeun pangawasana ki burak nu hayang ngarebut keris iblis. Harita kebat lumampah ngajugjug ka mapatuhan Nen Sukmawati. Najan ti heula manehna geus datang ka dinya nemongkeun kaayaan manehna nu teu sampurna. Paeh heumeul jadi marakayangan. Ayeuna manehna hayang nemongkeun kaayaan manehna nu nyata-nyata geus miboga keris titisan iblis. Ti heula basa manehna datang teh keris teu dibawa, tapi ayeuna bari dibawa. Rek ditemongkeun ka Sukmawati jeung susuganan Sukmawati bakat taluk serah bongkokan ka dirina ku ayana keris nu aya di manehna. Sakedeung geus aya hareupeun Sukmawati atuh Sukmawati nu keur ngarep-ngarep datang Nyimas centring keling. Lain deui atoheunana ku datang ki burak susuganan we. Ki burak daek ngahiji jeung manehna kalayan daek ngabejakeun perkara nani jeung wiwi. Oge mutnya barangan nu mangrupa keris aya di ki burak bisa dibikeun ka manehna. Lumatak basa ki burak geus aya hareupeunana gancang dibagiakeun. Syukur anika datang deui burak, mana nani jeung wiwi? Kaula ngahaja datang deui lantaran hayang nyaksian talukna Nen. Suanani aya di tempat panyumbutan kulan wanyar. Atuh wiwi teuing di mana tapi engke bakal kanyahoan. Ngan ulah ngaharepkeun dibikeun ka anika. Ceuk ki burak masih kena nemongkeun sikap nu sombong adigungna keur. Keun bae atuh rek diipibana ku maneh mah burak. Kami moal rek ngarebut nyinani jeung nyi wiwi. Keun isuk geto mah kami bakal ditayangan ku jalan nitah centring keling. Ngan aina kami rek tumanya ari keris iblis di anika aya atawa eueuh burak? Aya. Yeuh teh nyo ku anika yeuh. Ki burak ngaluarkeun keris iblis harita keneh. Gebur cahaya ngagebur kaluar tina eta keris pohar ahengna. Sok atuh kadiekeun. Kumaha? Kadiekeun? Nah kalah kaseuri sok kadiekeun.
itu kalau kaseri sok dia kan moal urak eta keris nu kami deh jadi nu hak ngamilik eta teh ngandiri kami anika mah hak ngamilikna budak ku kituna sok dia ke buru-buru mumpung kami tacan bea kasabaran sok buru-buru pokok namanya engke urang babarengan kami butuh keneh ku Andika budak buru-buru ka dia ke Nen Sukmawati meminta eta keris iblis di pihak Kibura. Tapi Kibura kekeh temikeun manehna ngadon seuri babara katakan bakat tingku ngarasa sugema ku ayeuna keris geus aya di maneh. Najan kumaha ge moal diwikeun ka Andika mah Sukmawati, lain teu karunya ngan ieu mah geus jadi milik kami. Geus kudu dipibana ku kami deuleu. Budak. Nada omongan Nen Sukmawati ayeuna mah leuleuy. Maksudna rek ngolo susuganan ayat tapakna ka pihakna Kibura. Kami nyaho maksud Andika ngamiliki eta pakarang lantaran hayang ngacokeun alam manusia. Pokona mah ieu dunyana manusia tapi carana kudu jalan nu lantip ieu nu lemes. Ulah cara nu kasar nu mata ka dieu keun sok geura ka dieu. Ke urang babarengan jeung kami ngacokeunana tenang we budak. Urang ngayakeun beungkeutan di antara urang. Sok buru-buru. Sok atuh. Kiburak mah boro-boro ka olo para wargi sadaya nu aya makalah kabeuki amek menihara ripu menira rangu menihara ripu menihara alus kitu ngolo-ngolo ka kula Sukmawati mana sinakeun bareto kami bisa ka olo aduh ayeuna mana atuh moal atuh ayeuna mah baheula ka olo ku Andika make daek sare sagebrug ayeuna mah ayang keris iblisnya ieu keris iblis moal dibikeun ka Andika lantaran rek dipake maehan ka Andika mun Andika geus modar alias paeh alias koit alias ti pokona mah den mangka engke nu bakal cicing di dieu tangtu diri kula nu bakal ngawasa ieu tempat tangtu diri kula hayang ngawasa dunya. Tungtungna Nen Sukmawati ilang kasabaran. Haok nyentak bari ngajanteng nangtung nulak cangkeng. Kurang ajar Andikanya budak. Ka dieu keun sia, setan gajang. Sok we rambut ku Andika bisa mah Sukmawati lah. Dasar siluman sia. Siluman mamalihan juri palsu. Rasakeun serangan aing sia. Sukmawati harita ngagempurkeun peureupna aneh kaluar hawa pohara tarikna. Hawa panas anu nyeab nyongkab nojo kana waruga Kibura. Tapi gancang Kibura ngagerakeun keris iblis dipake nada serangan tanaga batin Sukmawati. Akibatna pelesat geus celegur aya sorangan celegur pohara tarikna. Antukna kaayaan Kibura teu kunaon atuh keris masih kena aya dina leungeun Kibura. Sabalikna Nen Sukmawati meuni jajari jeugan. Sanggeus awakna ajeg Nen Sukmawati ngarasa heran oge ku ayana Kiburak anu sakitu pohara kuatna. Tapi lila-lila maka heran leungit manehna ge sadar yen pangna Kiburak kuat sabab Kiburak nyekel keris iblis nu pohara aengna. Keris manehna nu ayeuna aya dina tangan Kiburak. Ngaso heula para wargi, ngaso heula ngaso. Wargi kaum dangu. Nen Sukmawati sadar kana kayaan. Yen najan manehna terus-terusan ngirimkeun gempuran ge, moal aya gunana, moal aya tapakna. Satungtung Kiburak nyekel keris iblis. Ku kituna teu loba pamolah deui terus we Nen Sukmawati nyamat siluman Cakrasena. Mah Cakrasena ieu jisim abdi tulungan, mah bantuan jisim abdi mah Dekiat mah bantuan. Seor luhureun wawangunan eta gedong. Aya angin anu ngagerung pohara tarikna ngahiuk bareng jeung kitu ngeng kadenge aya soratan katinggalan. Bareng jeung ngagerungna datang dadak-dadakan. Ieu kaula Nen.
kaula bakal ngabantu ka Neng. Kaula bakal asup kana waruga Neng. Harita para wargi sadaya. Ayah haseup bodas turun tina lalangit kamar sup haseup bodas asup kana munan Den Sukmawati. Aneh aina kayan Sukmawati jadi tamah jag-jag panon jadi tamah jaring khas molotot ngekebur hurung siga semidurukan sanyana. Sukmawati pok ngomong ngan sora tetela ngandung wibawa pohara kuatna. Ngandung geteran tanaga batin pohara rosana. Burak, kadiekeun eta keris gancang kadiekeun. Lamun ku Anika teu dibikeun mangka Anika bakal cilaka. Malah teu mustahil Anika bakal hancur burak. Tapi kula karunya keneh ka Anika ngingetkeun Anika gede jasa ka kami. Ayeuna mah gancang kadiekeun eta keris. Moal bisa moal bisa teu anyut. Sukmawati, najan Anika geus kahancikan ku siluman si Cakrasena. Cakrasena bila oge si Cakra tukang sena. Tapi ya pakarang marupa keris iblis moal dibikeun. Kula mah teu sieun teu. Sok geura rebut ku Anika bisa masya. Ki burak ngadon seuri lalengakan. Bari harita nantang-nantang ka Nen Sukmawati padahal Nen Sukmawati geus kaancikan ku siluman Cakrasena. Harita para mitra sadaya beuki nafsu ngabandungan kekecapan jeung sikepna Ki Burak nu geus jadi siluman. Tetelana keur Ki Burak bedegong teu ngukur ka kujur teu mimbang ka awak. Teu sadar Ki Burak yen ayeuna mah dirina geus dibarengan ku Ratu Siluman Mbah Cakrasena nu pohara gagah perkasana. Nu matak amarana Nen Sukmawati tikal 10 ngaguru dina jero dada najan kitu ngingetkeun yen ti heula Ki Burak gede jasa loba kahadean. Nen Sukmawati masih bisa keneh ngerem hawa nafsu kutumanya kieu. Urak jadi Anika teh milih hancur batan mikeun eta keris ka diri kami. Aduh. Saha nu bakal hancur ku Anika teh saha nu rek eleh ku Anika teh ayo. Ngarekeun boleh krode kutu hulu atuh heueuh. Ngarekeun budak rode hulu paling-paling sia nu bakal eleh bakal hancur mah Sukmawati. Sia geus pinah antara Sukma jeung Wati teh geuleuh. Ki Burak seuri lalengakan bangun sugemaha teh. Dengekeun omongan kula sia Burak. Dicadi kadengi kedenger kedangu ke kuping pokoknya malah Sukmawati sok larik ngomong naon deui pokoknya mah. Burak najan kumaha maneh moal kuat ngalayanan diri kami duaan ieu. Sedengkeun eta keris iblis najan kumaha ge moal metu leungit kaampuhanna lamun digunakeun ka diri kami duaan Burak. Nu matak gancang ka dieu keun ieu. Anika jeung kami mending hayu urang babarengan dina ngoni ngacokeun bangsa manusia. Ulang sabeungkeutan kalayan kami ge baris merek kagagahan jeung kasaktian nu pilih tanding ka Anika Burak. Weh. Aing mah teu percaya aduh. Teu percaya ci. Pan ka Anika Sukmawati nanya moal kuat. Nanya moal mampu. Ku ayeuna Anika geus diancikan siluman Cakrasena. Ye. Tong sok gagabah sia ngomong teh. Mah Cakrasena deuleu. Cakrasena. Mah Cakrasena. Kumaha sia we pokona balah si Cakra pokona mah. Sok sia cobaan hayang leuwih yakin mah. Rasakeun je. Tus Ki Burak sababaraha kali nubleskeun eta keris kana awak Sukmawati. Tapi pertela ngembang bolen. Etela titirak karasana ku Ki Burak asa nubles kana cai wae. Kumaha? Kurang ajar sia. Ki Burak beuki ka modal nafsuna. Manehna terus-terusan nubles-nubleskeun keris. Kana sakujur awak Nen Sukmawati nganya kitu anger ceratari. Teterak marah lila-lila mah Ki Burak sorangan ngarasa capek. Lules lungse taya tangan pengawasan. Ki Burak mundur 2 lengkah ka tukang bari panon merong teu ngiceup-ngiceup ka Nen Sukmawati. Nyatana keris iblis teterak digunakeun ka Nen Sukmawati. Nu nyata geus kaancikan ku siluman Cakrasena. Padahal apan anu kasebut keris iblis hiji pakarang pohara ampuhna. Tetela teu kuat tetela
tengah datakeun hasil naon-naon. Sakedapan Kiburak ngerasa bingung dina ngoning yang haripan kejadian seperti ayeuna. Sejen pihak Neng Sukmawati ngerasa sugema ku ayeuna manehna geus bisa nahan eta tublesan keris. Tetela ari dibarengan ku Mbah Cakrasena mah keris teu teurak. Manehna seuring ngahihi bari ngaluarkeun geteran sora nu matak ngoyageun jajantung. Teu teuraknya moal teurak digunakeun karubogan mah deuleu urak sia. Lantaran eta keris kami nu nyiptakeunana, kami nu ngasukeun sagala rupa kadijayaan jeung kaampuhanana. Nu matak sameme kami nyieun tindakan mending ganjang ka dieu eta keris. Moal hasilna siawang kelang basangkal ge. Ayo. Keur aing ayeuna mending kabur we yak jeung bacan. Nageuna nu gelo cara sia mah ih, cat jeleng Kiburak ngagajleng kaluar. Tapi Nen Sukmawati dibarengan ku Mbah Cakrasena teu ngantep kitu bae. Harita kere gancang ngagorowok bari ngagerakeun dua leungeunna. Ngaso heula para wargi sadaya. Ngaso heula ngaso. Mitra anu mulia, sakumaha nu kauni ngajleng Kiburak ngagajleng kaluar. Tapi Sukmawati dibarengan ku Mbah Cakrasena teu ngantep kitu bae. Harita kene gancang ngagorowok bari ngagerakeun dua leungeunna. Urak, eureun sia. Wer tina dua lampaleungeun Nen Sukmawati kaluar hiji geteran tanaga pohara rosana. Terus kena ka Kiburak saharita Kiburak ngagubrak bari ngarasa leuleus lungse taya tangan pangawas. Aduh, tobat. Kiburak antukna hahargungan ngarasa ilang daya taya tangan pangawasa. Ngalumruk lir kapu ka ibunan lir kapas kahujana. Aduh, halayang leuleus kami leuleus. Teu bisa nantung. Maaf ya, tanaga helayang, ampun. Kiburak sababaraha kali ngayakeun hojah hayang nangtung, tapi gebru deui manehna namru bari tuluy-tuluyan hahargungan. Waraya hasil podas kaluar tina mun-munan Sukmawati. Nging aya soratan katinggalan. Nen, gancang ngebut kerisna beungpeung Kiburak ngalumruk daya tanaga eueuh kakuatan. Gancang Nen gancang. Tetela siluman Cakrasena geus kaluar tina kurungan Sukmawati. Nu saterusna marentahkeun ka Nen Sukmawati pikeun ngarebut keris anu masih kene aya di pihak Kiburak. Sukmawati teu baha kana parentah Mbah Cakrasena gancang nemalan. Unjuk sumangga. Gancang Nen Sukmawati nyampeurkeun. Kadeukeutkeun Kiburak sret keris direbut. Keris iblis sakilat geus aya dina cekelan Nen Sukmawati. Waktos na seep.